Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pamirsa sadayana, haturan ulun patepang serang dua pangulon, patepung di ungung patepang di jomantara, ngabantu di carios anu dina sanggar pamangan siliwata pamirsanya. Ya hikmahna aya puluh ngana dunia serang akhirat urang piceun anu awona urang candak anu sae. Sae. Kuat teh kapungkur sok sering dongeng pamirsa. Nya kurang sobianya karena kenya hari bakulama buat teh sering kurang gurah ayo nama buat teh lila tarang gurahnya cing kurang sobi baik kurang seperti suak kepoh di tarang kenal nua sok nyeres nama kepoh buat teh seleres nama kawa kepoh itu ngepen cek bahasa nama atau napi cinta tak mali buat teh sok niru tak kena bahasa nama kawa kepoh tak lamunya dos nabante ulung iya iya wah Kang ngawing-ngawing nyawan kang akang teh make bet ningalkeun anjeng. Heh, ari manyeh banteng. Atuh pan kuing ditungguan banteng. Nah, kitu we atuh upami si banteng ulung sareng si rawing tah. Benten sareng kitu ye, putra si rawing sekeling tah. Anjeunna teh yuswana 12 tahun nya diosna kieu. Atuh kunaon bapa maneh ningalkeun wing bae geuningan? Atuh wing hayang ilu atuh bapa. Tah. Tak sekeling tak benteng serenti debleng awi ucapan pada kaya dia dia ngawi tak teki debleng bahasana ya maklum gua ada kiran saya nama ya istilah nama buat ya atuh dia mah tuh sepuh ongkoh katunya dia mah ayah pamundut kak uak seles nama mang ule itu pamut mang ule itu kedah cina lupa itu sekali ya tua teh kedah cina nyari sesuatu skill nya kumade nya min sakit itu wati tiasana sana lamun dia mah ya upami begal nah, komplotan si bewo berserta rengan-rengan anak iya nyari usan teh suri gelap biasa namanya namanya patukan anak hahaha mau sih kocre hoi kadiu jalil kodara mudaksa tak gitu eta bari jeung rebehnya pamumung gua aku teh bae pamirasa madenya uah nya diusna ku jalaran lumbahnya cara dihafal ku uah kitu jadi gua teh nyasaran kitu jadi pamulut bae kapaksa bari jeung maksakeun yes. Mang santri nya mang ganteng teh ganteng lupa tinggi yes. Tapi insyaallah gua ge hoyong dikarenakan iya teh mengenal namanya jadi kurang hayang lestarikan istilah bahasa Sunda ngamun mulai bahasa Sunda bahasa urang ari bahasa nusanes kurang istilah dimumule ari bahasa urang hampir lengit dan numawi urang pamirsa dayana gua cek bahasa negeri menghimbau nya gua ngajak gitu nya ayo urang lestarikan hidup pendai urang kesenian Sunda ayeuna hampir putus mulai di Bandung mah Bandung Tasik Bogornya kesinin sudah teh aku masih memulai mang santri tahu pamit di urang apa nih paneglang ya terus dia ayah sama kesinin sama orang lain seur lah di urang pelajari dan kesinin sudah dia ayah melalui urang kerda latihan Sunda latihan muling muling Sunda gua ke belajar latihan Sunda kata suling seur laguna kalangkan imut sekarang paninengan sekarang pandan layung sari campak ketembar ya eta ge iya kumanya uanya daya rencangan kieu coba cantel ka dieu sok wa iya tadi cantel gade gede ditu tuh cak uat teh cina belajar suling lan ngaranna tadi laguna kalangkang imut. Kalangkang imut. Ya, cantel boga suling tak bagus. Terserah cantel bae eta mah. Bagus geur cantel, goreng geus geur cantel. Nya cantel nu boga anu mawa. Sok. Lamun tiasa mah wa hayang ngupingkeun sapertos kumaha bahasana. Bahasa naonna wa? Atuh bahasa Sundana. Bahasa Sundana. Bahasa Sunda naon tuh? Panyuling. Nyuling. Totowet, totowet. Bagus bae eta ge.
Bagusnya? Bagus. Tuh, atuh cantel tia kaset. Ngaran aja orang. Kaset. Kaset. Ya, saya bagus bae eta ge ngaran aja orang belajar. Ya, lam teu kitu dua acan mah urang teu aya kahoyong berarti. Benar. Gua mah angkat jempol ka jang cantel dikarenakan geus aya kahoyong. Atuh kudu angkat jempol mah asa urang angkat kaki. Jadi ngemutna urang ngitung geus ti hiji heula. Tah, kitu. Tapi cantel mah lain. Cantel mah ngitung eta di nol heula. Ya. Lebih bagus. Lebih bagus lah. Bagus ya, Wak ya. Bagus, lebih bagus. Tapi ngomong-ngomong, teresep cantel mah. Amun Allah mangule. Kin, kin ngeka dia. Ya? Oke, digerokun ku cantel, ya? Ya. Iya. Dia, ika mah uwe di atasan ku Wak ya. Iya, Wak nek belajar nanya. Laptop kan ya, komputer. Orang puterkan dina hati orang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya perwakilan dari Mangule. Oh, iya. Kalanya enggak bisa hadir ke sini. Oh, terbiasa ka dia nya. Iya. Ua mah nek Sunda bae sok basa Sunda. Jadi bahasa umum ieu teh. Umum. Jadi biasa tadi di tukang itu Mangulena terbiasa. Oh, mohon dimaklum kuwa. Dimaklum kuanya gitu. Jadi ngamaklum lama kuwa dikarenakan aku seur kesibukan anak, seur tamuna gitu nya. Gitu, dimaklum kuwa. Nyawa mun mun. Ieu teh jang sana mina. Oh, saya ieu abdi Debleng wa. Oh, Debleng tah. Ya. Emut geuning kuwa karena bahasa dongeng teh nya. Cek uatnya sahur tanya, ki Debleng ya, guruna sirawing. Ya tuh, atuh sae eta namina Debleng kitu mah. Tapi tos terang kan kana Debleng. Alhamdulillah. Anu biasa capna teh waya. Iya. Mantap, sae kitu nya. Mantap. Alhamdulillah wa biasa silaturahmi. Urang manjakeun umur nya, yuswa nebihkeun balai tepkeun rezeki diangkat derajat ku Allah Subhanahu wa taala nya. Ya amin. Itu urang paidahna seueur silaturahmi nya gitu. Urang mah istilah tong anggapan si anu urang sadayana ge urang dulur sadayana ge sadunya urang dikarenakan urang tina Bapak Adam sareng Ibu Hawa tah numawi atuh ua mah teu aya isem sanesna ua mah sadayana ge atuh dulur di dunya teh nya. Kudu welasan, kudu asihan nya. Kudu silih asah, silih asuh, silih pikanya seksa ke manusia. Iya, ya. Benar. Kacai jadi salawi, kadarat jadi saloga. Iya, benar. Heuyeuk-heuyeuk leungeun, paantai-antai tangan. Gitu, ya. Alhamdulillah, ua ge geus nanti belajar, iya nya, jadi geus kieu teh. Atuh, kumanya urang teu belajar mah dikarenakan beuh masya Allah bae lah gitu. Insyaallah, ya. Urang Sunda, biasa isina urang nyeureus Sunda. Kedah isina urang naon abina? Kedah isina urang sopan santun ramah tamahnya. Iya, nuhun. Eta perlu kurang dipelihara gitu nya. Gitu. Aduh, kumaha ieu teh uanya? Salaresna kirang sae ieu nya nyarios isina bieu tah. Kirang sae nyarios ua. Mun hapunten bae ka pamirsa dayana nya. Iya. Atuh bae teh nya belajar. Iya, Allah. Nya belajar istilahna ieu teh nyumponan kana atuh ka hoyongna mang santri saurna tah. Iya, Wak. Ua teh kedah calik cenah dina meja ieu tabari mayunan ieu ye. Komputernya. Iya, Wak. Waduh, saya geuningan mang santri mah. Terus megah fasilitasna nya, fasilitasna. Tah. Maklum tos ompong mah. Oh, nya. Gitu. Wah, suara dalang, Wak, deui. Ngadalang mah. Ya, Wak, ngadalang lagi, Wak. Ngadalang ya. Biar istilahnya jadi kita biar lebih bisa, maksudnya lebih bisa melestarikan, ya. Termotivasi, nyerios ngadalang, gua kapungkur ngepen kadalang bapak dalang Asep Sunandara Sunaria. Oh, di Giri Harja, Giri Harja Tilu. Luar biasa Pak Asep Sunandara Sunaria. Komo panalam terus kita menyagali dengna. Kupikin ya? Iya, wah, dikupik. Wejar meneng. Tanya pan pakai sarongnya gening. Meneng gusti petengatin ila usmama. Iha, wayai. Biasa. Pekir meneng gusti petengatin ila katinila. Lirik kalimpu dan mega bedara. Itu pan.
Jadi, dalang mah. Wah ini bisa disebut apa ya, hebat banget gitu loh, bisa belajar. Ya, belajar ya. Disebut banget mas saya. Wah ente hanya, ya mah hanya belajar unggul wah ge. Kunaon gitu, saking gua teh cinta karena bahasa Sunda. Ka Bapak Dalang Asep Sunandar Sunaria nya. Anjina teh pupus urang duakeun. Iya amin wa amin. Pamugia tumantenna ditampi iman Islamna, ya, diampura dosana, dicangkeun di alam kuburna, tur dipasihan tepat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ya. Wa yurid darajatin bil jannah ya. Amin amin ya. Subhanahu wa taala. Ya. Musa ketuanya. Iya, Pak. Ya, Mas. Saya juga ini Abdi Debde yang arek pamit wa ya. Mohon. Ya, soalnya so, tadi sing atas-atasnya, ya. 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 Dari ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sopan ka uanya. Wah. Heh. Tadi saha? Mang Debleng sahurna. Mang Debleng. Hayang kenal sareng uap pangulon. Beuh. Lain pancatel ngagorokeun Mang Ule, lain Mang Debleng. Atuh anjeunna ngawakilkeun sahurna kana eta Mang Debleng. Ari Mang Ule na ka mana? Bieu duka ka mana nya uage? Nyarios henteu eta teu naros ta uah teh hilap. Duka ka mana? Pokona mah uah mah ari tos kitu mah kitu bae. Untuk papanjangan mungkin cukup perwakilan maklum jalan. Bener wa. Jalmi terhormat mah teu presiden teu gubernur sok urang mangantosan. Gubernur atawa lurahna cukup ku perwakilan. Perwakilan wa. Tapi sami bae eta ge urang ulah marah nya. Bener wa. Kudu ageung maklum. Maklum. Nah, maklum. Wa ngomong-ngomong eta kobilator lain. Komputer saurna ieu mah. Komputer. Ya. Kan kotak itu. Oh, atuh mungkin seueur anu bentuk nu sanesna aya nu buleud, aya nu segi saperti kieu. Heh, cantel mah di ditu. Ku komputerna ge gede. Eta mah sair sigana meureunan eta mah. Biasana ngahadekeun sair bae si eta mah. Lahoan bae, ieu. Wah, ngomong-ngomong, cantel mah manggih kue wa di ditu tuh. Geura mangpaatkeun dahar. Di ditu mah teu aya di dieu aya. Kumahnya aya di ditu doang. Ngomongna mah cenah geus. Tosep wae ditu nya tosep geus nya. Tosep eta saselebaran cenah mang santri eta. Engkeun. Tadi nanya ka Mang Debleng. Iya cenah kue saha? Ieu kue Mang Ule, mumpung Mang Ule na eueuh. Sok geura. Coba kade nya. Atuh coba canak uage hoyong atuh. Hoyong ke nya. Ih, bener bae cantel henteu ngabohong ka uwa ye. Wih, anu aran cantel mah tilok ngabohong uwa, sekali ngabohongna kabeh. Atuh iya. Beuh. Dina naon didamelna ieu? Hah? Didamelna dina naon? Dina akar enak, Pak. Sampeu nya. Tangkeur. Kasebat sampeu Cimanehot. Ieu. Ade mamen wa. Mamen. Salah wa, ampuranya. Tak baru ngaranna manusia mah loba salah. Sakolot sok. Iya ye, sering ngabohongan kieu dihukuman ku Allah Taala. Kutuk wa, kutuk wa. Ya, sakieu budak keneh koma kesepuhna ye. Su'ul khotimah nantina ge, kaditu ge. Sanes husnul khotimah. Iwa ngomongna ku asal bae, tangkal melalagaan lah tu barak. Asal, ya melaras ngabejaan wa mah. Ya. Ditampi kuai nya. Mohon Pak. Cobi urang cobian nya. Ditampi ya, Mang Santri. Bismillahirrahmanirrahim. Anak Pak. Lain rawos asli. Rawos nama ka hiji gratis. Kadua na karik ka emam nya kitu. Bapak, Pak, hampura nya. Berhubung di dieu nya. Nya. Aya perwakilan Mang Ule deui kita kaharepna, Pak. Oh, mangga sok. Tantang dek ka kamar mandi heula. Dek ka teleponan jeung ka bogohnya. Ulah selingkuh, bisi dibejakeun ka istrina. Wah, atuh selingkuh geus teu. Iya. Nah, atuh wae iya hayang leueut ya. Ah, yang leueut ke. Wa. Ya. Waduh, bener ieu. Ya. Iya cenah ge, Wa. Amun nginum iya cina ke botolnya kudu dibuka tutupna. Terang. Ininya, okay. Tadi di bejaan tuh kumang dagang. Mang santri ngahormat ka uwa. Sabalikna uwa ge ngahormat ka anjeuna. Betul. Ya. Setiap manusia kita harus saling menghormati uwa. Ah, eta gening apa lan santel mah. Eta betul uwa nya. Ya. Betul. Laras gitu. Ya, Pak. Tapi ngomong-ngomong santel loba kuena wae tah. Ya. Sok gerak maman. Gerak daharan. Ayang, tak.
atas. Upami emam kanggo kurang kali. Upami tuang nya sepuh ta. Benten eta. Ta, upami isi sinarieun ta upami urang wae teh mah. Hargening pisinan teneun ta kitu ta. Bahasana. Hewa, ieu mah cantel can pernah ngadenge uang ngadalang. Ngadalang. Pan dieu uang ngadalang. Amun teu ngadalang, ieu geus non ngaranna tah. Aduh, hilap deui cantel lah. Malu ngaranna ngorakena basa pohon. Baliknya. Balik. Ah, terus dibalikkeun ku Gusti Allah lah eta ge. Ditampik ku wae geura besok. Ayo, Wak, buka botol. Botolna tutupna. Tah, itulah karena sumut kencangna. Mun. Beh, ieu cantel. Tapi cantel hayang panggih mang ule ieu. Atu uwa ge sanes kutu hoyong atu kumaha tebih-tebih ieu uwa. Nah, pendak ser kutu. Teh, ngomong-ngomong cenah mang ule mang jadi selebritas. Atu anjeunna mah tos mun cara kata mah kaceluk kawun-awun, kawan tara kajana pria ka kocap ka kandang ewuh jam paling kangin angin. Eta bahasana mah moal ngarti budak kamari mah. Itu mah jadi bahasa ta bahasa Sunda teu aslina ta eta. Eta. Apa henteu? Apalah. Nah, coba. Itu tadi. Sawang sulan deui. Mang santri mah dengekeun cantel, kuping kecantel. Tos kaceluk kawun-awun, kawan tara kajana pria ka kocap ka kandang ewuh jam paling kangin angin. Ya. Kitu. Beuh ye kasebutna ye lembur nya, lemburan. Lembur Ciboga nya. Alhamdulillah Ciboga eta. Alhamdulillah wa. Nya isna wasilahna aya mang santri. Bener. Kasebatna subur makmur gemari pahlo Cinawi. Betul wa. Sepi paling tong rampok aman raharja. Bener. Para patenya subih mukti, para padagang bangusna ingon-ingon morotok tika kurangan sandang sareng pang pangan. Tok. Tapi kong hilap yo, ke masyarakat, ke masyarakat anu resep ke youtuber padepokan buriang, kong hilap buriang, atuh teraskan padepokan buriang, belajak kumpai belajak kumpai, kong hilap ta lamun mencintai, lamun resep nya, nyuhunkan ke pamir sadayana like, komen, sarang sas subscribe kong hilap juga bang barakulon, kong hilap Tonggilap ya ge. Channelna Bang Barak Kulon, pelangi pilan pesen pedek Sunda. Oke, di lek ta di handap ta, tonggilap. Ngak. Itu nya. Berhubung, aduh, mun teras malum ngorak kena mah kieu untung nage uhan. Apa ge kena pan? Kembali. Hah? Kembali. Oh, berhubung ieu mah waktu tos wengi nya, santel aya acara heula di ditu ngisi kekosongan di ditu. Aya ieu musola nu kosong. Maksudna aya pos ronda nu kosong di sare be di dinya nya. Yeuk, wa, teruskeun. Muhun, uwa ge bade mios. Bade mios uwa ge atuh ka pamiyarasa sadayana nya. Uwa teh teu panjang lebar bok milih bobor sapa mun cerang sapakan nya cariusan uwa atuh urang pondok besi nyogok urang nya gitu. Bok pilih bobol sapa lancarang sapakan cukup lum jembar pangapunten an gitu data pandir sadayana mangga assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ih, saya baru tadi. Ya aku masuk ring wa. Lamun-lamun niat